ka. Aya, sige naman. Ay, kapan awak ini kenalan? Oh, di jerawat tadi tuh kalau nyising lagi buat tuh. Iya, pesanan. Iya, pesanan. Nuh tadi nonton masih orang nonton. Lah, ada. Wah, wah, biasa kan? Karek buka berak hiji. Ya. Ayo tuh. No, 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 no. Ayo, sok ajakan kena. Ayo teh, selamat ya. Eh, main gitu ya. Cok, neng, cari tahu dia neng. Siapa itu tuh? Goblok aja. Goblok kak Aing mah. Aing nang capek-capek mau wagenan. Aduh. Aing neng teh, Rupi. Jenengan teh sah. Teh Yanti Pesek, eta teh. Oh. Aing kakalahna mah ditu mah Teh Yanti Pesek, kakalahna di lembur mah. Ari lingi di mana? Di mana? Ah, di Cihaur. Hmm, ya, ayo mah langsung we karena tujuannya. Akang mah gaduh paniatan akang teh. Akang teh hayang kawin deui. Hayu neng ridho dikawin ku Aa, tapi syaratna nu kadua. Hayu wae Aa, asal si teteh mah teu ngamak-amakan ke api di ruwe geura. Alah teu ngamakan apa ya tuh neng? Di sini ruwe kan? Ya, banyak di dicakar ku mah geus ngobrol kitu oge. Ieu teh geus diizinan ku pamajikan ka hiji teh kitu. Ayeuna mah sok neng sing ridho. Oh, merenamun ridho mah yuk sok songkak kau aja nya. Kan lah bayang kali sagede. Nantu? Tekeun nya. Es jeung gede cing lah. Maneh ieu urang nuhun geus pangmaotan ku pamajikaneun. Tah urang nuhun-nuhun ngumpul kana engker digawe tuh di ditu keuluan teu sik. Hay tadi janji ku mah. Sekarang para rugu pisan mah janji teh. Gampang jeung aing mah. Urang sok ngomong sik cerek weh. Tah duit teh geuneun. Mun belum ha. Goblok pengen pamajikan hayang tilu. Oh. Nah, aku rebu. Anjing, koret mendingan. Pamajikan ieu kan ejang kawin sih teh. Koret ceuk. Naik balik atuh. Itu pasti teu payu. Heeh. Ieu ka bawah heula we. Lah, ieu kan cansa. Oke, mas. Sareng ngobrol pada kate heula. Ini pugu. Heeh. Ayo, yo. Aduh, nyai mana cantik. Ayo nih. Mang kalau betul sang ditepangkeun sareng istri nu aib. Sieuna. Wah. Ayo nih. Nyi, nyi, kadi lah keluar sakrap. Ya, jadi ya kadi. Ya teh akan teh kan anu kamari dicari oskan nu hayang nikah deui nya. Ah, iya iya, calon istri ateng ieu. Ah, da nyai geus ngijinan ieu nya, neng geus rido. Sok ayeuna mah sing alalakur nya. Jung ka ditu karena ala jung. Jung. Tepangkeun teh abi yang dipesek, abi Erna. Mun sok. Alhamdulillah. Aduh, boga pamajikan teh saroleh. Mudah-mudahan ka hiji jeung kadua sing alalakur insyaallah lah. Eta mah ganjaranana ke surga lah pokona namanya. Sok nya, sok. Akang ka diheula. Nyi, Nyai Yanti. Kak. Kadi sakarap. Kumaha? Kali kelas sakarap dia. Ya. Ibu ge teh. Mas eueuh naon nyi? Mun. Nyi mah ka pasar we bayar nanya. Balanya balanya naon we atuh. Yo atosna ya. Ya. Cing cekap nya. Yo. Mun. Balanya. Kade, ya. Ya, kade di jalan nya. Mun. Lamun aya mobil lewat atau motor, name ngalangkung nya. Mun. Cok enggak. Assalamualaikum. Salam. Ya telepon nih. Nih, nomor siapa? Aduh, ini banyak uangnya. Tapi ada KTP. Balikin aja. Di mananya dompet Ragratna tuh? Ibu, mau numpang tanya, oh, iya. Rumahnya Ibu Yanti Pesek sebelah mana? Oh iya, saya. Oh, ini saya tadi nemu di sana. Oh, iya benar ini. Enggak dibuka, tadi saya cuma buka ini KTP-nya aja. Bener Neng, makasih ya. Coba lihat dulu, barangkali ada yang hilang. Enggak, udah ada. Nih buat Neng. Enggak, Bu, enggak. Neng mau kemana? Ini Bu, saya teh lagi cari kerjaan. Aduh, kasihan. Gimana kalau kerja di ibu aja di sana, mau nggak? Tapi jadi pembantu, nggak apa-apa? Nggak apa. Oh, ya usahakan gaji buat makan. Ya, bagi. Kalau mau. Ya. Yuk, kita ke rumah ibu di sana. Oh, di sana? Ya, ya. Yuk. Makasih ya, Neng. Ya. Dompet ibu lagi nyari-nyari. Ya, sama-sama. Nah, ini. Nanti dikenalin ke suami ibu ya. Sini. Ah.
Iya, Neng. Pak. Kumaha? Habis teh acan balanya da tadi teh dompetna labra-labra. Ae, atuh nya kamaler pisan hirup teh. Tak untung ka panak si Neng nu bete. Tapi karunya hoyong didamel kan didamel di dieu nya. Oh, kebantu cenah. Hah? Neng bios, Neng. Oh, iya sok kumaha teh? Oh. Nya atunya ari kitu mah sakalian meureun nya Neng ami nyai teh jeung si mah teh capek tah wae ku itu ieu capek abi teh ayeuna mah sok atuh akang mah satuju tah Neng saha namina tah Neng Kalisa sok didamel di dieu nya asal betah di dieu digaji ku akang 10 juta sebulan. Naon 10 juta barang-barang teuing atuh? Nikena-kena geulis. Ah, keun we atuh untung-untung sodako da nya gitu deui ieu atuh 35 juta sebulan. Nah, sudah pembantu mah 10 juta mah gede-gede teuing. Nya keun bae geus sasana mah kan urang kitu bisi nengna geulis sana deui ke kurang disalin ji deui. Dikawin deui cenah Neng. Ya, da itu. Jadi nu katilu, katilu, abi teh nu kadua Neng. Iya sah, satu juta sebulan. Nah, so alhamdulillah sok tinggal ridho nya. Ayo nama jung, tuh kepenakan isi si Aan kang Hiji. Jadi di itu di dapur, pangeran kenapa sih Neng? Ya, tuh, sok jung kenapa? Kasih teh enak, tuh kang Hiji, bagus dah. Jung, kan badan kita kan wae. Kau nggak tahu kan kolot mah, dah aku udah hormat kenal oge. Aduh, berbunga-bunga hati teh. Aduh, wah ya, pemajikan tiru. Akhir, yes, yes, pokoknya malah maaf gue kata di kamar nuka hiji nuka dua nuka tiru aduh kuat wanya lah lain kayak malah lu ada jamu tapi resah dan gelisah yo ya teh pamajikan si Aang hati lu badan kurang muat sakit deui ngai nama hati mana si Aang mah kok kiper nih Salisa sikapmu yang tak pasti tuh Salisa ya kali Nye, tapi kita kuat, Nye. Alhamdulillah, udah pemajikan tilu alakur KB. Bagi Akang, sok sing sarolehnya. Ya, Akang bukan milik. Ya, jang Neng, ngopak hiji, nyai, nya, jang jajah. Ya, no, kedua, nya. Nah, ya, jang nomora, nya. Bayangan ulah kiri, nomora mana ada aku. Ya, gue gak ada nyai, mesti hulang, diberi anak-anak kecil, hulang. Tuh, sing salah, ya. Mulah, sok sing tenang mah pokona mah da gaweana ge pacak pena ieu mah semangat ya semangat kurang mah sampe dikeur wae ku si Ate mah penting sok sing kalaku cing rumput raut disalong ke pokona mah jaminanna surga sadayana nya atawa mereka payuh lah nya astagfirullah aladim tah ayeuna mah bagian di dinyangeun da dibere duit nage leuwih loba Mun capek ulah ngeluhnya. Heeh. Wayahna, wayahna. Wayahna we ceu. Urang mah meni geus heuh. Capek parato ngaluh anak. Pokona mah pegang meureunan. Sing sabarnya. Aduh, lu mah nyanyi nya. Lihatlah luka ini yang sakitnya abadi yang terbalut hangatnya bekas pe